warahmatullahi wabarakatuh. Barudak kelas 1 kumaha daramang? Alhamdulillah. Mugia barudak senantiasa aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nah barudak kamari hatur nuhun anu atos kintunkeun tugas. Anu teu acan ibu masih ngantosan ya. Nah kangge dinten ayeuna urang diajar ngeunaan ngedalkeun omongan. Nya ngedalkeun omongan mangga sadayana sateu acan eta sateu acan dimulai urang ngadoa ti payun ya. Ngadoa mulai. Rengse amin. Nah ngedalkeun omongan nu eta nya eta jiga sora-sora sora-sora binatang, sora-sora hewan, sora-sora hayawan, sora-sora sato. Dina bahasa Sunda mah sato nya. Nah japati teh disadana kumaha? Japati disadana kurwok-wok. Kurwok-wok. Sok ditiru. Nah kumaha ari sadana hayam? Kukuruyuk. Kumaha ari sadana ucing? Meong. Kumaha ari sadana soang? Hak. Hak. Kumaha ari sadana meri? Pit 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 pit. Kumaha ari sadana toke? Toke. Kumaha ari sadana cak cak cak? Kumaha ari sadana jangkrik? Krik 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 krik. Kumaha ari sadana bangkong? Wok wok. Kumaha ari sadana domba? Mbe. Kumaha ari sadana sapi? Mo. Gitunya. Sok. Nah, misalkan barudak tiru ibunya. Nah, tapi misalkan saur ayah sareng bundana kumaha? Ayah taros ka ayah sareng bunda. Aya suara kucing kumaha? Aya suara soang. Suara soang bu guru oge teu acan pernah ngadangu suara soang teh. Kumahanya suara soang? Nah kayak tadi we nu dicontohkeun ku ibu. Soknya dicobian. Terus suara jangkrik sareng suara bangkong. Nah ibu oge masih belajar kumaha teh suara bajangkrik sareng suara bangkong. Soknya dipilari sareng ditaros ka ayah bunda kumaha sadana jangkrik, toke, cak-cak sareng sadayana. Nah salajengna barudak aya tugas nyalin kecap. Mangga barudak buka halaman 20. Aya nyalin kecap bola kusut. Sok diserat deui bola kusut nya. Terus mata dadu diserat deui di sampingna mata dadu. Kitu nya. Salajengna urang ka pangajaran katilu ngunikeun aksara. Mangga sadayana buka halaman 22. Ngunikeun aksara dicontohan ku ibu heula nya. T N G R L. Tapi amun ngangge bahasa Sunda at an eg er el. Kitunya amun ngangge bahasa Sunda mah. Nah salajengna barudak maca munggaran. Toke, nona, gada, sawo, halu, sugu, awi, orai, kapur, gantar, gagak, sareng waos. Waos teh naon coba? Nya huntu. Waos teh huntu. Hatur nuhun barudak sakitu we ti ibu. Mudah-mudahan aya manfaatna. Insyaallah ke minggu payun urang ngalajengkeun pembelajaran salajengna. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.